Bismillahirrahmanirrahim. Jibarin rangken lapat Allah nahulan. Hukum dibaca lapat Allah, hukumna dibaca tarkik alias tipis. Nalika lapat Allah dibaca tarkik tipis, nalika dibaca jer alias kasroh. Jadi macana Bismillah. Eta nami tarkik nu gitu. Aya namian. Anu paling indah belajar, eta anu paling enak belajar, belajar sorop sareng nahu. Sekecil apapun eta perubahan kata aya namian nahu sorop. Saalit be berubah, pasti namina berubah. Namina. Manyat, Masya Allah takjubna belajar ilmu nahu eta didinya. Ketika aya perubahan kata saalit, artinya nah aya namian, sadayana aya namian. Aya ge sami, lapad Allah ketika harkatna berubah jadi jer, eta dibacana tarkik alias tipis. Bismillah, moal mungkin bismillah, moal mungkin. Terus ayeuna nerangkeun alif lamna. Alif lamna dipisahkeun deui ku abdi. Hukumna nyaeta alif lamna alif lam asy-syamsiah atawa di dalam kitab nama sanes lam asy-syamsiah tapi idgham syamsiah. Tapi lamun dibahas idgham syamsiah mana idghamna gitu pusing, maka karena dulu dibahas alif lamna maka strip miring alif lam asy-syamsiah. Tah hurufna alif lam asy-syamsiah ieu aya 14. Apabila alif lam ayat tasdidan berhadap kapayuna mayunan alif lam shin zai lo sin dal non zal lo ta ro sod sa to eta apabila alif lam ayat tasdidan dina luhur alif lam kapayuna ayat huruf 14 eta dinamakan alif lam asyamsiah. Nah, sararasna dina bukuna ieu tos aya contohan sadayana. Lam contoh naon? Abdi ngadamel buku versi bahasa Indonesia. Tajwidna. Tos didamel sadayana ieu. Contohna pami didamel contohna di dieu, ya sarua bae abdi ngadamel buku deui. Ngadamel buku deui. Nah, jadi di mana-mana alif lam bertasydid setelah alif lam aya huruf anu 14 maka alif lam eta disebutna alif lam asyamsiah. Objek sasaran hurufna nyaeta sesudah alif lam, nyaeta syin, zai, dha, nyaeta dinadomkeun dina bet ti basumma sir rahman tafuz difdani am da su adhanin sur syarifan lil karam hartosna tib baguskeun awak urang sumasil rahman ulah tinggalkeun tali silaturahim tafuz maka bakal bahagia difdani am suguhi tamu dengan seluruh kenikmatan. Dak suadzonin tinggalkan sakabeh praduga salah sangka anu buruk zur soan maneh syarifan karena jalma mulia kiai pitujuana lil karomi hayang dapat kemuliaan. Oh ayah sadayana di dieu. Tah kuari huna alifna anu nanjer di luhur urang bahas hiji-hiji hukumna Allah eta hukumna matobei. Matobei panjangna satu alif karena dua harkat alias lamun make detik eta satu detik saalit tak kitu doang. Dak pertanyaanna kumaha kok dina adan kok panjang amat cenah matobei sadetik tapi praktek dina adan kok panjang amat malah dina adan eta 14 harkat lah macam-macam. Tah eta mah disebutna sanes matobei dina adan Muhammad ta'zim. Mata adimeta ngagunkeun Gusti Allah untuk siar entong pelan-pelan tong alit-alit panjangkeun supaya kadamu ku jarak jauh dibenangkeun cuman mata adimah teu kalebetkeun kana hukum tajwid dan jinama. Jadi mad eta sararesna aya 21 anu 7 dihilangkan anu diangge aya anu diangge 14 7 na ditu aya gitu. Jadi anu diangge dina ilmu tajwid 14 sesana teu diangge 7 salah satuna nyata lapad Allah panjangna 14 harakat. Jadi matobei hukumna alif paeh kajabar ta ieu contohna alif paeh kajabar waw paeh kps nalika waw mati mekan nuku domah ya paeh kjr nalika ya paeh ku kasroh ta eta disebutna matobei. Ku apal ieu gampang gina kuncina ieu tos kacepeng ketika ngaji tajwid da enakeun gitu.
Terus kuari Ar-Rahman, Ar-Rahman sami alif lam syamsiah, seperti contohna hurufna anu dinalapad Allah, nyata anu paragraf anu kedua. Ar-Rahman sami matobei alif paeh kajabar, Ar-Rahim sami alif lam asyamsiah nyata idgham syamsiah, Ar-Rahim oge sami nyata matobei. Tarahim ieu matobei, matobei nalika keur waqaf, nalika keur wasol. Jadi hukumna matobe, matobei pami diwasolkeun kumaha, lamun diwaqafkeun hukumna mad adil lisukun, panjangna tiru alif genep harakat. A'udzu bi bismillahirrahmanirrahim. Genap eta hukumna mah. Jadi mad adil lisukun, pami diwasokeun dilanjut, jadi matobei gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah gitu. Jadi pendek macana. Salib kena dua harakat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu. Kurang pretelan hiji-hiji. Alhamdu hukumna alif lamna alif lam al-qamariyah dalam strip idhar qamariyah. Jadi nyirikeun alif lam qamariyah atanapi idhar qamariyah mah satu kata satu kalimat eta bersih teu katempelan nu namina tasydid. Pami tasdidan eta namina berubah jadi alif lam syamsiah. Pami teu katempelan sama sekali eta namina alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah hurufna sami aya 14. Jadi totalna 14 14 ya 28. Jadi dikumpulkan dina lapad abgi hajjaka wa khauf aqima alif ba ghin ha jim kaf wa kha fa ain qaf ya mim ha. Bila mana alif lam mayunan salah satu huruf anu 14 kapayun da aya ha tu mayunan, maka eta alif lamna disebut alif lam al-qamariyah. Objek sasarana sanes alif lamna sanes huruf santos alif lam eta ha, eta lah eta ha hana. Lillah lapad Allah na hukumna bicara tarkik nyata tipis. Ya awas, setiap lapad Allah kabagi dua hukumna, nyata tafkhim sarang tarkik. Tafkhim gampang, lamun tarkik mah gampang bisa. Kumaha lapad Allah dibaca jer kasroh, ya udah tarkik dibaca na, nyata ipis. Lamun lapad Allah dibaca na fathah atau napi dibaca doma, maka hukumna berputar jadi na tafkhim. Tah, pertanyaan anak, kumaha cenah praktek tafkhim kandel? Sedangkan kan seueurna tafkhim tafkhim ya praktek tafkhimna kumaha? Satu, hayang ngandelkeun lapad Allah, syaratna bibir bawah tidak boleh bergerak, ya. Nuka dua, ujung lidah bagian atas nempel ke pangkal bagian atas dia. Nempel unggul. Allah, tekedah Allah, tekedah gitu. Allah, tos. Allah tos, karena alif lamna kan cuma satu alif dua harakat. Allah, Allah, jadi tekedah qul huwallah ini tong gerak salah. Makana lamun dina torekat ko dari hanak syabandiah mah pami dikir khofi, dikir senyap, nyata dituntut sauna kedah ditilep pinaan kaluhur. Allah, Allah, Allah gitu tah. Jadi kitu tata carana bilih ketika urang nerangkeun kana tos belajar, urang nerangkeun kana teu tiasa tiba-tiba nu teu tiasa nyaeta malik naros kumaha cenah praktekna tah urang praktekeun. Lillah Allahna lapan lillah nyaeta matobei panjangna satu alif kana dua harakat. Al-alamin sami hukumna alif lam al-qamariyah. Mana ciri huruf al-qamariyahna tingali aya teu hurufna. Naon didinya objek sasaran dina al-alamin ain aya teh huruf ain di ditu aya. Jadi objek sasarana sanes alif lamna atamah alif lamna judulna gitu. Jadi sasarana mah anu dituju ain setelah alif lamna. Lapad a na panjang teu panjang naon hukumna matobei. Matobing panjangna sakuma tina a nyata sa alif dua harkat. Takwari orang tos terang hukumna sa alif dua harkat ulah dibiasakan. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nyantong dibiasakan tos terang salib dua harga tapi dikitukan dikitukan di entong nggak batalkan tuh sholat itu tinggal batalkan deh tamu hukum dasar tajwid cara cara spiki spiki masalah SDI yang penting mau baca anak endah be tuh ayat nukat tinggalin tasydid dan 14 huruf na endah ya udah sah. Tapi sore ilmu tajwid waktu terkena ya mah terkena ya mah alamin lapada alamin lamun di wakopkeun hukumna mad adid li sukun mad artina panjang arid artinya anyar sukun maksudna nuna aya harkat patah ketika rek diwakopkeun anyar jadi sukun gitu maksudna. Jadi alamin, jadi arek ngawakupna entong kieu yo. Alamin, entong. Alamin, entong diteken. Jadi seolah-olah aya tasydid. Seueur eta santri hampir karena itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dikitu kentong. Pernah dibentak ke eta? Ngaos. Dulu aya tasydid lentu. Naon di seorang abdi? Orengan abdi praktekna malah bacana. Jadi sasaepna napas. Alhamdulillahirabbil alamin. Sasaepna napas nah. Kumaha pami diwasolkeun? Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Maka lamun diwasolkeun hukumna jadi matobei berubah timbangan asa alif jadi dua harkat. Ayo dicoplokan dicandakan hiji-hiji di peretelan. Ar-Rahmanir-Rahim hukumna seperti anu di atas nanuntosnya terkeduh dibahas. Maliki yaumiddin pernah hampir ngadangu maliki yaumiddin mani maliki yaum wah ya acak-acakan karena artinya mani maliki yaumiddin maliki karena naon kada dikitukeun karena sifat huruf nakap mah hames gitu. Maliki alam tarokai mendesis ma hukumna makna eta matobei panjang alifna lawan panjangna alif hukumna alif paeh kajabar panjangna saalif karena dua harkat terus jelas pisan. Ad-din sama hukumna alif lam asyamsiyah sedangkan alif lam asyamsiyah nyaeta salah satuna alif lamna atanapi setelah alif lamna ayat tasydidan nu jadi objek sasarana sanes lamna alif lamna mah judulna berarti naon nu jadi sasarana dal tingali ayat huruf dal aya huruf dal ditu bari dina nun ya sarang nuna lamun diwakop hukumna mad arid li sukun nyaeta panjangna tiga alif enam harkat awas sakali deui pami bade maca Quran diusahakeun dilatih panangana jadi orang maca Qurana khusus anu pikeun dihatamkeun dalam jangka sebulan satu hataman aya dikhususkeun satu kaca pikeun belajar tajwid. Contohnya satu kaca tajwid alhamdulillahirabbil alamin gitu. Praktek genda lamun tos belajar tapi macana cepat anu oh ya pohodi-pohodi ge ilmuna. Ilmuna teu nempel-nempel. Jadi sambil dipraktekeun. Pami diwasolkeun hukumna jadi matobei. Maliki yaumiddin iya entong maliki yaumiddin iya entong saena maliki yaumiddin iya pami diwasolkeun pami diwakopkeun berubah status hukumna jadi mad adil li sukun tilu alif genep harakat kamari pas ngawas sabtuan haji abah mah carita pas arek pupus sabulan deui abuya diminati nyarios gak sabar kali hataman dia sabulan abu ya dimiati abahmu tetiasa ngajawab jaku hebahna kuibawana ageng abu ya dimiatina kakolot sarongan gak gebeg jina saurna boro-boro hayang ngajawab mayuna dia gak geder komo orang sahana burun anak nabi gak geder gitu wawarto sabuya moh hayang nyaho teu kurun 14 teh ditutup ku Syekh Nawawi. Kurun 15 Sultanul Quran aing saurna. Sultanul Quran. Cirina
hayang nyahotah. Tadi nama tadi pasian terang terus bertahun-tahun di tahun 60-an pas arek pupus sabulan di aing ngahatamkeun Quran sabulan 100 hatama. Soalna abdi terang jadwalna abuya. Terang jam 8 subuh eta narima tamu sampai tos narik jamaah narima tamu ngawirin sampai jam 7 narima tamu jam 7 sampai jam 8 salat jam 8 sampai sampai dohor eta tidur abu ya dimiati terus dohor narima jamaah narima tamu terus narima tamu ngaos narima tamu jamaah ngaos deui abdi nu dipikiran irah ngapalkeuna gitu. Anu dipikiran teh irah macana di eta. Kan jadwal baca kitabna ti jam 5 sampai jam 7. Jadi salat maghrib sambung di baca kitab. Isya sambung di baca kitab dari matamu jam 9:30 sampai jam 3 ngaji kitab. Laju pertanyaan abdi mikirna iraha maksudna 100 kali hatamun sabulan. Kan abdi pantesan abuya berani nyarioskeun kurun abad ke-15 ieu kurun ke-15 Sultanul Quran teh aing cenah eta kenging sabulan pupus karena walimah lamun ngabejakeun ka waliana cenah bakal meninggal eta makana cek Abu Habamu lamun aing ngabejakeun berupa aing cenah asana-sana sihirna butuh aing keneh cenah. Dan abdi mah kadang-kadang mikir, hai, eta kumaha sarena kumaha bacaan. Udah sebulan dua hataman ge rupa beulit abdi mah. Cang. Makana anu tirakat di makam abu mah seseueurna sanes wirid dan macam-macam ya baca Quran bae. Enak teh suasanana enak begitu. Nah terus baca Quran bae urang mah. Hayang dimuliakeun hayang dinanaon geus baca Quran urusanna sareng Gusti Allah. Kunaon kok abdi berani ngomongkeun Quran urusanna sareng Gusti Allah? Contoh bapak-bapak baca Quran. Baca Quran. Teu aya nu ngalareskeun, teu nu nongkrongan, tapi ketika baca Quran aya nu salah seolah-olah ih salah. Pernah teu baca Quran, setelah baca Quran, bacaan Quran urang salah. Tiba-tiba salah balik dilah cenah hate teh. Padahal mah kan teh nu nongkrongan atuh teruskeun bae kunaon. Tah eta teh kontak batin sareng Allah. Kontak batin. Cuman hiji karena teh di elmuan baca Quran saradang serudug ganjaran kengingan ganjaranna henteu kamilan teu sempurna. Tetep ditarima ganjaranna nan mandeg be di langit pertama terek tembus ka langit ketujuh. Akhirna aya bahasa baca Quran mah sahataman tapi ye rezeki kieu bae. Da emang ganjaranna ge mandeg gigi berani luhur. Direk tembus karena orang akhirnya diusahakan belajar gitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya hukumna mad tabi'i panjangna salib dua harkat tos paham pasti eta nama iyana huruf iyana disebut musyaddad eta entong mentang-mentang ya bertasdid waw bertasdid nun bertasdid mim bertasdid disebut na idgham bi gunnah henteu aya persyaratanana apa henteu sadayana bertasdid da ieu kasebutna gunnah kabagi dua aya gunnah lazimah nyaeta hurufna mim sarang nun bertasdid aya waw sarang ya bertasdid nah ieu disebutna anu ia bertasdid disebutna musyaddad jadi cara bacana iya entong da eta tas musyaddad da kitu tasdidkeun sekaligus iya kana entong iya entong kitu nasta'in huruf sin sifat hurufna sofir desis jadi diusahakan bacana huruf sofir aya 5 sod shin sin zai as as jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kanasta'in desiskeun entong iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kanasta'in kadangu jadi usahakeun sofirna kengingkeun nasta'in iya kana nun pami arek diwaqofkeun hukumna mad adil sukun nyaeta panjangna 3 alif kana harakat anu dicanak sanes 3 na tapi 6 na
Lamun diwasalkan hukumna matobei panjangna salib dua harkat nuricanakna dua angka dua na. Jadi ipanangan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadang abdi sok magahan barudak teh abdi mah ngitung. Ketika ayamat abdi mah ngitung. Jadi keterangan kurang dua di. Soalnya ieu tacan beres. Ieu tacan beres sos berhenti. Weh cenah abdi mah nyahoan. Lain nyahoan mane mah tinggalikeun ge kikian we basa teka tingali. Eta lawan ngaos enjing ka nyahoan bae nya cenah. Lain ka nyahoan da emang kikian sakitu jelasna. Ngitung abdi mah. Ihdinash shiratal mustaqim. Ih, sifat huruf hana dibaca hamsami. Cuman huruf ha. Huruf a anan huruf hamsa eta aya 10 ta, kaf, sin, sad, kha, shin, ha, sa, ha, fa. Pertanyaanna. Kok aya huruf sa, aya sin, aya sad sedangkan di luhur sopir. Teu kitu. Tah ieu disebutna did, did ieu diadu gitu. Jadi anu berlawanan ayat 5 grup, anu untuk berlawanan ayat 5 grup diacak, diaduk dina buku nangkin to saya. Jadi entong ayat timbul pertanyaan, sopir kan ayat sin ayat sod ayat zai, kunaon ko dina hamas ayat di gitu ta pertanyaan. Karena dina buku na, abdi nggak ada mal buku pribadi. Dina buku abdi pribadi ku abdi didampalna dua, satu berlawanan anu dua hantu berlawanan kan ieu berlawanan ieu mah ai berlawanan ya. As-sirat alif lam na alif lam asyamsiah tanda hurufna nyaeta sod. Sod anu jadi objek sasarana sod anu judulna alif lam na. Pastilah paham ro nama pasti tadi tulis nama bisik panjang teuing jar abdi teh. Al mustaqim alif lamna alif lam al qamariyah. Awas paling gampang nyirikeun alif lam al qamariyah. Naon setiap huruf sakalimah katempelan alif lam bersih teu katempelan tasdid eta dinamakan alif lam al qamari qamariyah. Objek sasarana entong alif lam nu disebutkeun tapi mimna gitu. Namina pami alif lamna disebutkeun mah taya taya nu dituju nya. Al mustaqim ya kana mim sifat huruf qofna sifat isti'la luhur kunaon luhur maka huruf istilah eta sadayana aya 7 za qaf ta ghin za sad kha tadi luhur. Jadi cara bacana kumaha huruf istilah iya ihdinash shiratal mustaqim mustaqim tah itulah mustaqim entong ihdinash shiratal mustaqim jadi kaf lamun kaf eta artinya kuat kukuh artinya tapi lamun mustaqim artinya lurus ya nah salit be itu beda ya Allah tunjukkan kana abdi jalan anu kukuh nah, ya Allah tunjukkan kana abdi jalan anu lu lurus jalan tol ya buktinya jalan tol gede serang rajlog balak belok di kebelah raja. Al-mustaqim sami lamun waqaf hukumna mad adid li sukun panjangna tilu alif genep harkat lamun diwasolkeun disambungkeun jadi matobei hukumna panjangna sa alif kana dua harkat terus pasti paham suratul ladzina an'amta alaihim tayu ge nuju rame ieu suratul ladzina jadi kieu. Aya sebagian ulama namina Imam Asy-Syamuni Zakaria Anshar. Pami Imam Zakaria Anshar sareng Imam Asy-Syamuni dalam kitab Manarul Huda tekuna naon iya siratal ladzina an'amta alaihim waqaf yos mohon tapi ayat tapian entong ngayakinkeun dirinya dijadikeun saayat gitu. Da urang tos paham lah pasti nama sanesnya. Jadi hate urang urah aya keyakinan bahwa alaihi manu pertama eta dijadikeun saayat otomatis jadi 8 kan. Tekenging. Maka ke, ari mayoritas mah seueurna kieu mayoritas ya anu jumhurul ulama, mayoritas ulama siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waqaf. Tapi balikna di mana? Ghairil maghdubi alaihim waradhdallin. Entong siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdall. Entong eta. Entong
sok mangga. Hari abdi mah ngangge nu pertama, ngangge. Mohon, eta tos aya hukumna, nyeta hukumna jaiz. Ulama na namina Imam Zakaria Ansor sareng Imam Al Asmuni dina kitabna namina Manarul Huda. Ari abdi mah gitu. Karena abdi keukeuh ya abdi tos gaduh referensi kitabna gitu. Tapi lamun mayoritas ulama, mayoritas ulama tajwid sadayana pasti kieu. Sadayana dina kitab-kitabna atau praktekna pasti siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim gitu. Abahmu ge sami gitu. Abuya ge sami. Ngan abdi mah tenurutan gitu. Tenurutan abdi mah. Ya secara abdi teh. Ari abdi mah gitu. Abdi mah gaduh pegangana gitu. Sanes abdi teu ta'dim ka sakadang guru sanes. Karena abdi gaduh data ilmiahna gitu. Sapertos abdi ayeuna nuju ngarangkum silsilah karena ayeuna nuju rame masalah silsilah Ari Al-Aridi terus Azmat Khan Habib-Habib teh nya abdi nuju nyusun gitu ayeuna ti Sayyidina Adnan sampai ka Syekh Nawawi. Cuman didambelna diserang karena agung geus agung. Kin lawantos jantan ditinggalikeun pasti kaget. Eta datana gaduh, bukuna gaduh, data ilmiahna abdi gaduh. Jadi lamun ti Syekh Nawawi disambungkeun deui kana empat keturunan tos sampai kana empat turunan Abah Haji misalkan gaduh nasab turunan kakek sampai 12 atanapi 7 mungkin dina salah satu 7 eta mungkin bakal ayat nu dinamina didinya tina keturunan keturunan Kesultanan Banten abdi gaduh anu sampai ka 14 kahandap. Jadi lamun misalkan orang gaduh keturunan sampai kalau 14 minimal 14 Syekh Nawawi tik Syekh Nawawi kana Sultan Hasanuddin 12. Lamun orang ayeuna ngaku keturunan Sultan Hasanuddin tapi cuma 7 hoak. Bohong dong. Atau Syekh Nawawi beka Sultan Hasanuddin 12 manya orang 7. Hebat amat. Sedangkan abade tadi 14 kali 15 ayeuna kan kurun 15 100 tahun manya. Jadi lamun di dambel ku abdi bisa sakieu ya. Panjangna bisa sakieu agung. Strukturna mungkin di lamun orang salah satu keluarga orang aya nu gaduh silsilah sampai ke atasna 14 tinggal nempelkeun pasti aya eta buyut urang dirinya. Jadi buyut bapak bapak kolot canggah wareng udah kuduk daun babrotan dupak keleng pada genjreng aya sadayana dirinya dupak genjreng geus dijualan sawahna. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waradhalin. Surat hukum na'mat tobi'i nyata sepanjang nasa alif karena dua harkat. Terusnya terus paham panginten terkena ditulis al-lazina hukumna alif lam asyamsiyah tah pertanyaan anak mana cina dal apa lam karena huruf bertasdid mah dobel maka eta lam didinya mah mohon dina aladi mah lam hukumna atau bilih dicek be lapadna ayat huruf dal didinya misalkan huruf dal dina alif ala syamsiyah itu ayah huruf dal ayah maka berarti dal sarang dal ageng dal alit ayan tuh di golongan alif lam syamsiah hurufna ayat berarti langsung dal na tinggal ibu di buku na ayat pasti nama ayat ayat dal tak maka hukumna lamun alladzina alif lam syamsiah berarti hurufna dal karena tos ayat an'amta disebutna hukumna idhal halqi. Idhar dibaca jelas halki timbul tina tenggorokan nun sukun mayunan salah satu huruf anu genep eta disebutnya idhar halki alif ain ogin ha kho ha gitu. Dan wacana wajib diidharkan alias dijelaskan magdubi alif lam komariyah alif lamna disebut alif lam al-komariyah nyeta hurufna mim al-magdubi sami wawna du'na dipanjangkan hukumna matobei nyata sa'alib karena dua harkat alaihim hukumna idar syafawi kubro
Kenaon di aranan idhar syafawi kubro hurufna nyaeta mimati mayunan huruf pe sarang wow. Di mana-mana mimati bertemu huruf fa atanapi wao, maka eta disebutna idhar syafawi kubro. Jadi nutupna banget tapi entong sampai ngebuang napas. Maksudna kumaha? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tah, kos kitulah. Entong sampai anu kesendet suara napasna. Kan seueur di lembur-lembur takarar itu. Musanan abah-abah teh digeser tos teu daek panhaeng ku anjeunna bae. Nya didangukeun. Waduh, kana waladoling kana finishing ku hararese. Walau syuruhu alladzina an'amta 'alaihim injina dolin bah dolin harareze ampun waladzallin dodna alif ayat tasdidan disebutna alif alam syamsiah tanda hurufna dod dod dolin sami hukumna mad lazim dot ditaskin kena lam lamna panjang pisan eta namina aya namian namina hukumna mad lazim musaqqal kalimi mad lazim panjang salazimna tilu alif kena harakat musaqqal berat kalim sakalimah nya jadi macana usyura ghairil maghdubi alaihim waradallahu waradhi istilakeun ditelan waradallin tong waradallin tong eta saktah ngambuang satu napasan tong jadi kumaha carana ditahan cuman tong sampai buang napas ghairil maghdubi alaihim waradallin dallin tong dallin tong gitulah dallina hukumna ya mayunan nun atau ya mati mayunan huruf nun hukumna mad arid li sukun panjangna tiro alif kana genep harakat pasti paham lah satu paham.